nyata teh siritna ngawitan aya imah punten hapunten nya aya dijebatkeun nalika Kanjeng Nabi Adam alaihi salam. Tapi di ieu nalika Kanjeng Nabi Adam alaihi salam dilungsurkeun ka bumi pan malaikat sadaya oge protes. Ya Allah, kunaon cenah Kanjeng Nabi Adam atau Nabi kunaon Adam dilungsurkeun ka bumi sabab engke sakeseler Adam bakal saling tumpahkeun getih. Tuh cek Allah kumaha cek aing sia mah naon gaweuna atuh sia aing nyiptakeun sia gaweuna datang telat. Jeung datang telat jeung nyasar. Atuh di pamulihan mah hujan badak atuh. Alhamdulillah nepi ka dieu mah da henteu. Raat ieu mah raat. Raat. Tuh nya. Lajeng ngarios deui. Saur Gusti Allah, yeuh kabeh sakeseler Adam kabeh oge bakal diuji, nu beunghar bakal diuji ku kabeungharanana, nu balangsak bakal diuji ku kabalangsakanana. Sakanana. Nu kumaha saur malaikat nyebat saur pangeran saur Gusti Allah teh iwal nu tumarima jeung nu syukur kana nikmat-nikmat kami. Mana lungsur we katerangan Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Baca teh aslinya mah caeun aslinya bacaeun da ieu kalau ngomong we kieu eueuh ku seuri teh. Tasing cep lah jeung pegati teh sing cep sing jadi lalaki teh dai lalaki oge aya sabaraha faktor cing aya 4 teh lalaki teh. Hiji lalaki lahang, kadua lalaki lohong, kapilu lalaki linglung, kaopat lalaki luhuk. Mugi-mugi we cing janten murang kali cing engkena cing janten murang kali teh anu lalaki luhung. Luhung apa sih lain lohong lahang tak ai lahang teh ini hubungan tepat trong lahang ai eusi miu ni tangkal gedang ai kajauhan arus ai dibuka kopong korowong tuh tah eta lalaki lahang tuluy lalaki lohong bohong pukuh gajina peuh teh disebutkeun ana 400.000 bebejah ka pamajikanana kan 200 ka mana kan 200 na Akan gendang udah. ban geus pukuh hasil di kota teh 5 juta bebejah ka pamajikanana 3 juta ai ditanya teh ka mana coba CI Sangkanuri Ciroke saya kan batak kecelakaan tuluy we atuh pamajikanana teh nguruak korowo mapal jalan sapapak cek gitu Alah ngajuk ka indung bodak nu keur carindak dak nu meh teh ka beuli bedak gara-gara teh ka beuli bedak pamajikan menta ditalak tungtungna kuringna lat nu korban mah angger budak tuh we tidinya naon sabab tadi teu tumarima tentu geunana kupur rima teh punten pangresa Pak Kiai tuh biasa sama akang teh nyarita perkara agama teh isin we diajar tapi kieu mah Pak Kiai cobi ku abdi ditantangna maksudna kieu ka Pak Kiai Mahmud tantang abdi ajaran alhamdulillah nya euy tuh nya pan mana wajib jeung pantes lamun urang kudu syukuran utamana nya tadi dina lagu shalawatan auzubillahi min dzalik sanes non teh keluluhuran gitu nya
tuan ngalutur gunung paliasna rajana lah stasena mamanahan duh orang-orang tuntui iri cahya gawe bareng jeung DRK alhamdulillah reug parantos nyata nyiptakeun lagu-lagu anu temana sholawatan religi tuh caur Pak Kiai oge tongtonan teh cing jadi tungtunan tuh tongtonan nu kumaha tah sapertos ieu aya bawaeun ka imah carakeun ka imah tuh lamun dipikir-pikir mah hitung-hitung deui cenanya euy cing lagu la ilaha illallah urang sanggakeun ka urang dieu utamina ka pangresa Bapak Kiai Haji Mahmud nya mugi-mugi we tina ngalangkungan lagu teh cing nyata langkung urang emut ceneng man ceneng kadian mur pengalam kadat lesa kami selihi saipun Allah jenengan anak mongan hiji-hiji na ahad hukumna cekan sok apa jadi la ilaha illallah la ilaha illallah itunya teh aya Gusti iwal di al
Allah rajin kapung ieu mah urang mah inget ka mantenana teh dumehku nyaeta nu disebutkeun meunang kanikmatan wungkul. Rajin kapung daek salat teh dumeh aya kahayange wungkul. Ya Allah ya Rabbi abdi teh dagangna tiis kitu. Aduh ya Allah ya Rabbi cenah. Tuh non teh garana teh pamajikan baeut bae karek teh dok daek salat. Teh teh ulah kita kitu teh cing dibiasakeun salat teh atuh nya euy. Kunyaha we dewek mah kasarerean ngajaan eueur mah eueur dewek teh Khawatir kang ulah seri kang lain seri aing teh keur jadi penuh. naon aa teh kunaon naon ulah Saya tak katakan nyebutan. Seumur-umur aing disebut komo kamari mah keur latihan panalang. Nasib teh we teh jak. Jual dewek teh jualan ndok asin. Biasa nama sata-sata nyata kopi teh biasa na ieu sata kopi. Keluar 8 ton satengah. Ayeuna ngangga 8 kilo. Terek pusing-pusing kumaha. Anu halus pada 8 ese. Anu 2 kilo setengah di anu pusing jauh bisa. Dan dumeh latihan teh cenah kitu cenah. Rajin kapun naik latihan kudu meuli bensin aing meuli solar. kontribusi cenah Kontribusi. Anu 2 kilo setengah di atuh be kulewek teh. Tinggal 3 kilo. Makanya dewek mau pamajikan karena si Imas. Imas naon? ari saya namanya Imas teh Imas walahar. Ayah itu berani. I love you. Si Imas teh apal semangat. Lamun salah kita datang di kota teh biasana menang duit 8 juta teh kan datang ka imah teh 4 juta jual balik teh. Baketut. Pajarkeun teh kieu keur pajarkeun teh dewek. Cek atuh sulah kita si usaha teh si bener. Padahal mah dewek teh usaha bagus. Dug kayak kayu sedih kan. Ya kagak seri deui bae. Lain sini berkuk ciri kayak kalakuan si Mas tuh sarwana jeung si juru kami datang salah kita lain terpapap bebek ayah rajin kapun nyebut ayah gemeh pesak belok kakak lagi mangkat aing teh ka kota yo tadi dah kalender teh geus dibuleudan cirian kecilian si Dimas teh atuh disebutkeun lagi kieu salawe dibagi 5 mobil sedan warna hejo awewe zaman ayeuna bisa dangdang teu bisa ngejo Tutung we ngejo teh. teu bisa yang aja teh lanjut kapung hayang diri bonding kasebut kieu salawe dibagi 5 kepiting lempangna mundur awewe zaman ayeuna diri bonding ladang tandur Ampun teh. ibu-ibu nepi ka sareng moal jauh kitu cenah percaya we ka ibu-ibu dia mah ai pagaweanna si Mas dengan ngupek we kana HP komo kana FB Banyak Facebookan pulang ai FB teh Facebookan beno kana IG ai ku dewek dititah ieu mah dititah cik neng atuh mesranya euy cik neng atuh kan itu salat dan itu geus waktuna salat itu ceritana teh garawok lajeng bukan. kami mah papana itu
tuh ya. Kalau ku siseuheun cenah kitu. Jeung kukumah aing mah teu ngarti dewek mah teu ngarti. Aing dititah salat mah teu kaur, kukumaheun teu kaur. Kunya tadi disebutkeun siseuheun datang tukang kirinit manger we. Lanjut doang. Dokter ting, kirinit ting, anyuk ting si goblok aduh. Leuwih parah si Mas. Leuwih parah. Kumaha Kang? Aing pegawaianna teh nyawan bae Facebook. IG smaker. Terus puguh aing WhatsApp mah. Smackdown. TikTok. Kesulitan laki ya tuh. Jika tu bagian aing teh. Si Mas tak kelakuan si Mas. Nu leuwih parah deui da dewek anak teh lain 8 atuh. Kita salat teh klener cenah. Riweuh cenah ku ngurus budak, ongkoh riweuh ku ngurus budak. Cap deui ya Kang. Ongkoh riweuh ku siseuheun budak, ari jam 12 peuting ka dewek teh ngan anger we. Kitu mah kitu deui ka dieu deui. Ongkoh riweuh nyeunang budak. Kok hayang dijieunang? Ongkoh hayang dijieunang. Da pesakna teh pesak pamajikan dewe. Lawan Kang. Pinu usah dirapet. Atuh puguh we dewek oge. Dina pesak teh pinu puguh bungi mak TL. Iya berat lah. Heeh, atuh puguh we pan ayeuna eta medsos teh sabenerna lamun dikadinyakeun, medsos teh ta medsos dengekeun. Medsos teh digunakeun teh ku hal-hal positif. Dangukeun ceramah. Heeh. Ieu mah jangan lumayan we atuh teu dipake ge. Didangukeun resapi. Nikmati. Heeh. Ieu mah ngadengekeun pangaresa Bapak Kiai Haji Mahmud dieu. Ayo dipangosan masih kan heeh. Datang ka imah datang ka imah da bae deui atuh pamajikan teu panjatkeun teh bimoli. Bibir monyong setengah mili. Ning mun teh ceting teh ulah. Loh, mun teu jadinya. Mana wajar jeung pantes lamun ayeuna ieu mah ayeuna disebutkeun Karawang kota pejuang, Cianjur kota pertempur, Parawan ngaranna doang susujur kulit batur. Biasa nama itu sok suruh tuh, itu gaduh hajat teh. Nya, aya. Acan, kelan. Kira kowe teu bekalan. Itu kusuwa ulah. Keur kusual ge siapa? Siapa? Nyaw di bere nyohan geus teh. Gitu sebut teh. Kasih. Lah. Di mana euy? Acan. Ini serempet pisan. Heuh ikan piduit teh mah teu da. Aya-aya keur lipstik lah. Heeh. Acan kata ibu hajatna. Acan. Aya ibu hajat. Aya tuh. Piraku ka sawah mah nyaeuy keur hajatan. Wong nyongkrong. Aiwan aja, Aiwan. Aya. Kita dicansorkeun wae. Leuwih parah deui atuh cing atuh Aiwan lah. Atuh teh uyum. Diadamui aya. Aya. Sabali aya tadi kerantos haraos pojongna ka dewek. Cenah padalang, cenah biasana upami ngawayang kudu katambuh 11, ieu mah ngawayangna wah cik atuh hoyong kudu katambuh 6 enjing sakitu. Heeh. Sumangatna ulah. Kurang laksanakeun kahoyongna Ibu Uyum sareng si Akang teh. Diadamui patut salat subuh urang teh salat subuh saparantos salat subuh urang der gending ngawayang kitu oge ditambahan deui duitna nya. Geus perjanjian lagi ngerjain sajam setengah dewek. Alah, ampun, ting cansorkeun wae. Jabla Pak. Alah, ampun, Gusti Sidawala sinakan ieu atuh. Walang. Kang naon disaur kupun akang tuh. Saha nu ngalah Disaur kupun akang Pak Epot. Aya naon cenah? Aduh ka disaur we. Alah. Hai. Ngajat atuh. Kau Pak.
kan minum. Da eta teh nuhun pangresa pemugi-mugi nya. Amin. Jaja kumuluh hari kasir nya. Amin. Masihan ka UU sareng Kakang Epot sakit cing digampilkeun murid rezekina. Amin. Aya kene akan. Nu jauh culukeun wanggang datangkeun nu deukeut cekelkeun nu teu niat mangka niat nu teu suka mangka suka jalanna mah tina naon we masalah hatinya sareng akhirat. Amin. Dicontohan tadi ku akangna teh uyum andamui diraku papa hajat henteu. Dan biasa nama di amplopan gitu teh sok rada curiga euy. Kayak nu ditaranjang. Hayang anu ditaranjang. Biasa nama lamun di amplopan gitu teh lamun teu atah mah teuing. Dah. Aduh. Bagja euy. Ayo Di Galungan. Halo, di Galungan. Nuhun dikalungkeun. Lain buruk bae nu di kalungan teh nya. Rezeki anak soleh mah benten teh geuning ibu hajat mah. Acan. Acan gitu ibu hajat. Di amplopan. Ya lucu di amplopan. Aya Iwan aya gitu. Aya. Aoding. Aya. Nuhun Aoding, nuhun. Kajen acan ke nuhun euy. Anu masihan didoakeun ku akang tadinya. Mugi-mugi sakali deui atuh masihan di sing dieukeun mang lipat-lipat kieu mang repu-repu kieu. Sing dibalesna nya. Amin ya rabbal alamin. Anu teu masihan pamugi-mugi sing enggal kacopetan we. Wah, kitu ulah. Ulah tuh kenging. Aduhnya Tah, mulai teman-teman. Sanes. Ampun, teh kabinna we lah urang benerkeun heula. Ayo jeruk awih ningalikeun nya. Kicep. Kicep. Ye. Ulah. Alah daun dawala. Aya teh kumaha ieu teh urang teh da jualan endog oge panu pika teu payu. Kudu dewek ge bingung gitu. Mangkaning angsuran loba. Geus kapayang ayeuna angsuran ya. Dacan kabeh nanti teh kabang aing. Dacan motor, mobil. Tuh, masalah dewek hayang nyunatan di toha mah. Eta teh ngajalankeun sunah Akang. Kalakuan sinju gitu tetep. Aya nadar cenah kitu. Aya nadarna teh sugan aing naon gitu hayang boga haji batur we. Aing kitu teh cenah pajarkeun teh hayang nyunatan di toha we unggul. Peda sunah rasul Kang. Ampun Gusti, agung ampun tingcing. Kakarang artis nyata teh. Kalakian mah Kumaha cenah? Puguh we da karasa pan ku silaing oge dawala nya. Lamun urang teu syukur-syukur teh mah wah picilakaeun euy. Boa atuh Boa ieu teh urang teh kurang tina sonako. Naon? Kurang tina sonako. Eta. Bener. Kurang tina mere mawe. Duh nya mere mawe ka sasamana. Ai sonakoh teh lain kudu itu unggul tapi ku otak oge ku pikiran oge salah sahijina sonakoh teh. Tah geuning bener dawala. Ci kahayang aing tukang shopping tuh lah kan tukang ieu teuing. Nih Pak Ibu pisan aing maksud aing mah juga teu nyawer. Nah gitu. Nya euy. Cing aya laguna sonakoh. Aya.
DRK mama nyayongikeun Bang Rupi-Rupi dekung relik kontemporer religiusnya tentang gitu. Sanes agul kepayung butut. Ta eta sonako sok prungah gerak sonako naik. Sedekah.